SDD. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Urang panjatkeun puji syukur ka Allah Rabbi. Anu sakumaha dina rasani pisan disimkuring sarombongan ti pirigan kamulan Sisingah Jai Pop Dangdut. Waris dari sang legendaris semaha putra termuda, putra pusakawangi Asep Asa. Ari dipimpin langsung ke sana Asep Aca. Kae padupukan di Dusun Pasung Desa Karanghegar Kecamatan Pabuaran Lubuk Wilayah Kabupaten Sung. Atau di narasarinya nuhunan kana pangolom di pangarsa Pak Ibu Haja karasana ujang nata kering memaeni upami telepatnya pohon anu sakumaha di narasarinya bisa disimpuring sarombongan nameta ya harewo sauna pohon atau anu sakumaha pangintan tayi kawagal di acara pakaulan anu sakumaha hoyong langsung di sindenan atanapi juru kawinah hoyong kumapak gigi pohon karasan Pami MC na mohon Kang Ali mesti kena di jalan. Insyaallah mohon biasa tah gitu. Kang Ali biasa ka dieu nya atuh ieu mah saat acara Kang Ali sumping kumargi waktos mah paros jare lek wae mohon urang dikareyeukeun tah gitu. Kalayan di payun saat acara lumangsung kana pentas garapan di acara arak-arakan di kawitan mohon urang dihatur pamarupakeun geura puraning pangbukana ieu lawang hiburan dina tawis lagu kabat ga kalayan di ucapan wilujeng nonton wilujeng enji wilujeng garaukur bersama waris dari sang legendaris semahapur terbuda utra pusakawangi Asep Asa setia tandang maul gelara kagungan sati sudah keturunan panjangkan mah babarengan rembuk jukung urang hiburan hei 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 hayu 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 urang hiburan hei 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 hayu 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 urang babarengan sasarengan panjangkan mah sati sudah sati kagungan hayu batur rembuk jukung sauyungan urang hiburan hei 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 di kawitan ku bismillahirrahmanirrahim nedagung kepalunya sesaknya ngemaha karuhun jajabar kasangnya maha tunggal sunduk karena waktu di parang rahay ninggang karena mangsa di parang sapur simkuring nohonan karena pangulam di pangresa Bapak Ibu Hajat Sakulawar sejengah hibur kana ieu hajat disimpuring sorobongan ulah kirang-kirang ngawakuk tina samudaya ningkah kirangan sarka hilapan mugi ieu hiburan sing jantan pangumurah kana mana panghibur kana kalbu wabil khusus kau kapangresep apa sebul hajat sakulawar khusus na orang panyikiran sadayan sejanya gagendahan sagarapan disimpuri sarobong epirigan kapelan genprakna iya hiburan epirigan putra pusakawang pimpin langsung kersana Asep Aca kahibur ke pangrasa pasepul haja yang gabung garapan utra pusakawangi Asep Aca gugur gelara
Sahabat Bang Payuna Bapak Jakarta kali Ibu Nani saya Ibu Bapak Raja oh. ber Dada Widi halo hey oh. Maka suci hey hari Bapak Lurah Dang Sumaria kesepuhan lagi oh, apa-apa. Sawasiwi Siliwang. Hey, hey, oh, ki. Sawasiwi Siliwang. Gapura lawang hiburan urang sangakeun kangge para sepuh para karuhun desa panyingkiran nada rakmang salajengna yeuh ieu sa paatna di Gusti
Jana tana tua tu. Yeah.